Ayo kusorangan mahese mumpung di hadiran para wali Allah. Terus telas boga hati teh rangkul galentor mesra Gusti tong benu wae ka abdi Gusti. Gusti emang iya mah seepkeun benu Gusti. Abdi tong di benu wae. Abdi bade diajar cinta ka Gusti, bade diajar. Ya Habib, ya Habib, ya Habib. Jalla jalaluhu al-Fatihah. Gitu tong dijieun musuh wae Allah. Ketika Tuhan oleh Anda dijadikan kekasih, maka pemberiannya akan lebih bernilai. Karena Anda dengan rasa kasih pada dia. Ketika dia memberikan cobaan bagi Anda, akan ringan oleh Anda. Sebab yang memberikannya adalah sang kekasih. Ketika Anda menganggap Tuhan adalah musuh, yang manis Anda lupakan, yang pahit Anda bicarakan. Bahkan Anda menuduh dia bahwa dia adalah dolim. Berhentilah menjadi musuh Tuhan. Berhentilah menjadi musuh Tuhan. Jadikan Tuhan kekasihmu, kau dijadikan kekasih oleh dia. Ti urang heula. Ti ditu mah geus kudu dihitung geus nyaati baheula. Urangna bedegong. Ini bukan kesenian, Pak. Ini bukan kesenian. Ini sakral, ini kikianan. Anda di bawah bimbingan wakil mursyid, buat bimbingan rois yang bertanggung jawab. Lain kesenian cecerikan 2 poe 3 poe lila kalila leungit deui milu deui nu diarah duitna 3 juta 3 poe jeung aing teh kudu make mayar. Da lain hayang nu kitu patut. Kartos nun. Lanjut. Mangga siap ieu ajengan Cirebon. Baca. Tabaruk nak, tabaruk. Ini dari keluarga Syekh Al-Hanan. Syekh Maktum Hanan. Keluarga guru saya. Mandonna infika kalutpi. Infika kalutpihi an qadarihi fadzalika likusuri nadhari. Ya, sudah cukup. Siapa orang yang memandang kepada Allah bahwa Allah sudah tidak sayang lagi kepada kita. Karena kita tidak diberi rezeki banyak. Tidak diangkat memiliki derajat tinggi, tidak disanjung oleh orang. Anda punya sangka bahwa Allah sudah tidak sayang lagi. Berarti Anda infika kalut pihak qadari padalika likusuri nadari. Karena Anda tidak mampu menembus pandang kepadanya. Karena Anda tertutup ku cileh goplah nah teh maneh. Tak dikir digebrikeun la ilaha illallah. La ilaha illallah. Teka ngapuru suci mata terus ngagederangan terus olah ku ente. Pek rek make kalimat naon, rek guru ka mana, tarekat na mana. Jajan mah rek fanatik golongan. Yang cager di ka bangsa ieu teh. Ngan di mana bibitna nu rek nyageurkeun di atuh ieu teh. Kudu aya ragina. Ya, bikin tape 5 kilogram singkongnya, raginya cukup 1 nak. Jadilah Anda ragi, dengan Anda manislah semua. Perjuangkan itu, jangan putus asa. Tetiasa kesebelan. Jangan selalu berkata seperti itu. Lanjut. Din, lanjut. Ya, ikra cek. La yukhafu 'alaika antal tabisa at-turuku 'alaika wa innama yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaika. Dengekeun, dia mah ku ana diomongkeun karek bijil. Teu kudu dipikasieun beda-beda jalan ka Allah mah derek ka dinya. Nu paling kudu bingung mah teh nyo hawa nafsu maneh menguasai maneh. Lanjut. Ayo dah. Ini teu kudu dipanjangan,
Lanjut. Subhana man satara sirrul khususiyati biduhuril basyariyati wa dhahara bi udmatir rububiyyati fi idharil ubudiyyati. Allahu akbar. Allah. Kan ada yang nggak paham. Gusti itu kumaha tuh Gusti abdi teu geuning seueur nu teu paham dulur teh Gusti pahamkeun abdi Gusti melalui letah si bodoh si jajan si kotor si jelema belegu mugi Gusti nulung ka abdi. Maha suci Gusti anu nutupan rahasia hususiat ku dohirna manusia. Ieu mah pamulen ucu, ieu mah cangkang eta irung maneh mah cangkang. Sabenerna mah maneh teh rahasia Gusti. Saya ulang, kalau Anda belum paham. Anda baru bicara, ini manusia, tukang nyatu. Kamu ini sebenarnya pembalut rahasia Tuhan. Rahasia Tuhan ada pada diri saudara. Dibalut oleh jasad. Sebab lamun teu make jasad, rek saha nu ngurus bumi. Jadi khalifah teu make jasad, rek kumaha ngurus. Maka rahasia Allah dibalut dalam diri saudara. Manusia itu bukan sembarangan. Satara sirrul khususiyah biduhuril basyariyah. Wa dhahara bi azamatir rububiyyati fi idharil ubudiyah. Untuk membuktikan bahwa ketuhanan adalah agung, maka kamu sang pembalut harus beribadah kepadanya. Eta teh ibadah teh keur ngabuktikeun yen urang teh aya hubungan jeung itu. Yen urang teh kepanjangan tangan itu. Malah bahasa kasar nama maneh teh gak ganti itu. Nah entang disebut pangeran. Tapi lamun muka muslimin muslimat matenyo delit teuing kepalang rahasia dibejakeun ku saya. Mana muslimin muslimat. Tadi buku nu blewuk. Hilap. Dikaluhurkeun. Tah eta buka cu buka. Hati-hati, jangan dibahas di depan orang. Jangan dibahas. Iya katorekatan kawalian kasunaan. Di fotokopi sote. Dekat halaran mah sabareh nu inti nama. Hese-hese neangan pangeran diri sia we tenyok. Ayo ngomong. Nenyo diri sorangan ke nenyo itu. Mun teu bisa nenyo itu, sia teu bisa nenyo diri sorangan. Banyaklah banyak bercermin. Cek ebit. Banyaklah bercermin, ngeunteung ieu teh eunteu. Wahidiyah ngomong. Wahdah, ahadiyah, wahidiyah, wahdah, ahadiyah. Iya diri urang, nenyo kana eunteng. Si iya jadi si itu, si itu jadi si iya. Iya diri kuring. Itu teh anjeun, itu kuring jadi ngahiji. Kita tauhid setet. Ya, wahidiyah anjeunna, ahadiyahna urang, diwahdahkeun ku eunteu. Jadi urang itu urang. Tapi teu bisa ditewak si itu, da ditenya teh kana bibir eunteng eueuh. Kabeh ge ucu eta kabeh teh eunteng hungkul jukut cai lauk eunteng eta teh maneh nenyo itu jadi nenyo itu gitu urang jeung itu teh ngahijina eunteng hayo hena kanan cau huntu modal ngaliwat kalbu teu kaeusian meh dihuapkeun cau teh nya heula asup barokahna. Mantak para wali loba anu saminggu teu dahar ibadahna ribuan rakaat
urang nyatu sapoe 3 kali nu asup hampasna da teu ditanya ku marifat ngunah euy bedanya ieu nya masakan mana nya jangan barokah ka mana mendina diri maneh geus aya lanjut sok saha we nu macana la tutalib rabbaka bi ta'akhuri mutallibaka walakin talib nafsaka bi ta'akhuri adabika. Allahu akbar. Jangan salahkan Tuhan kalau permintaanmu belum dikabulkan. Yang harus engkau teliti, yang harus engkau inteli, yang harus engkau seleksi adalah dirimu sendiri. Goreng adab ke Gusti Allah. Nyalahkeun Gusti, piraku Gusti kudu salah? Mustahil salah. Lamun wani maneh nyebutkan Allah salah, kafir sia. Tegas-tegasan dia. Ka diri sorangan ieu lain si jejen lain ta ieu hikamna, kitabna. Hikamna teu bisa disadakeun ku si borokokok jelema bodoh. Da kuduna mah kumaneh, dewek ngadengekeun. Aya nu sanggup henteu. Sok ka dieu, naik ka dieu. Da lain kudu ana nu ngawuruk mah saha we di dieu. Saya bagian konsumsi tak naon pan geunah heuh. Mun kabeneran heuh, kabehanana kudu ku urang. Keunah teh naon lah. He gadinya nu ngawurukna salira, kana ngadengekeun geunah. Ka saha we nu kieu mah tibana. Tuh. La tutalib rabbaka bi ta'huri matlabika. Hayo he relengos ka Gusti. Ngetrokan pantau Gusti teh kumaha Gusti. Sia mah kumaha aing kumaha sia. Kartos ya nama euy. Bray. Trang kolentrang. Paeh nono tanariti kusruk. Eta mesak buyutan. Eta nu geunahna nu tungtungna naon cenah? Nyepot. Eta teh hikam. Trang kolentrang cararaan. Silonok jelema nu sok koslonok poe ieu jadi poe ieu jadi careuh, poe ieu sukan jadi hayam, pake teh jadi begu kitu hirupna teh silonok. Paeh nunutan, da hatena nunutan. Lupa kepada Allah. Tigusrukan, durukan kana pinarakaeun Mesat ke bangka buyutan la ilaha illallah. Gobang kabuyutan Saifullah. Pedang Allah teh euy la ilaha illallah teh. Kartas. Amin. Panyate teh lagu reog. Da urang nyahona tukang calung Hendarso, tang tungkling tang koleng tang ping kituan aya wungkul padahal jero. Allahu akbar. Teruskan ajengan hasahek ajengan Garut. Bismillahirrahmanirrahim. Mata ja'alaka fil zahiri mumtasilan li amrihi wa razaqaka fil batinil istislama li qahrihi faqad a'zama minnata 'alaika. Hayang sararea dibere rezeki gede. Hayang dibere sesuatu nu leuwih ti 1 miliar. Telegda nomor 110. Ya mah neneangan teh nu teu pararogo. Mun Anda hayang menerima limpahan kasih sayang Allah yang sangat besar, ambil dia. Apa itu? Mata ja'alaka fi dhahir mumtathilan li amri. Dohir Anda melaksanakan aturan Allah. Wa razaqaka fil batin al istislam. Kalbu Anda berserah kepada Allah terhadap koharnya Allah, berarti agunglah limpahan dari Allah kepada kamu. Lamun maneh nu disebutkan limpahan ti Allah teh duit loba meuli mobil, duit loba nyeun gedung, duit loba meuli sawah loba. Pek teh teuing boga mah ngan. Teu kabeh jelema kabulateran. Ari ieu mah teh terbuka. Nikmat nu gede mah ieu. Badan ngalaksanakeun aturan, hate pasrah ka Allah. Lain anti kana dunya. Aya nu leuwih beunghar leuwih mahal tibatan. Tah ieu. Dunya pek boga. Lamun maneh halus iya itu nuturkeun. Sudah saya katakan,
Saya sering minta doa kepada para guru, termasuk ke beliau, Hadrati Syekh Pengarsa Abah. Abah, pesantren sudah tidak cukup lagi. Saya perlu beli tanah lagi. Jawaban beliau bukan begini. Ya, Abah doakan supaya kamu dikabulkan. Enggak begitu. Tanah ge hayangan dibawa ibadah euy. Tanah itu rindu si tanah. Aku ingin dipakai ibadah, aku ingin dipakai ibadah cing bener. Tanah nuturkeun ka maneh, harta nuturkeun ka maneh. Da harta teh alat pergi berjuang nanyerkeun agama Allah. Marokan ai harta teu ngomong, ya teu ngomong, mobil teu ngomong. Kuntu qalilan fakassartani. Sebenarnya aku ini hina sebab aku adalah dunja, tapi ketika engkau gunakan aku di jalan menegakkan agama Tuhanku, besarlah aku. Lain dipakai kepuasan di imah teh hayo di pinuhanku karesep sapribadian. Ya. Ayo pakai manakiban imah maneh gerak. Lihat para menteri, profesor, doktor, sateh gubernur Aceh teh bereto Ibrahim Hasan. Ketika manakib perdana di rumahnya saya yang hadir. Bagaimana sikap seorang sufi padahal dia seorang menteri? Biasanya yang datang ke rumah beliau diatur, dijaga ku satpam, ditanya heula KTP. Itu aturan protokol. Harus begitu. Ketika membuka manakib, dikeluarkan kursi ukir dan segala macam dari rumahnya, diusir keluar. Asup jelema nu cokorna jebrag, huntuna teh dikosok paduli teuing da tukang dikir. Besarlah rumah Anda. Dipakai ibadah ke Gusti Allah. Banggalah saya ngabangun sakieu dipakai duduk oleh para ahli ma'rifat. Besok lusa akan bagaimana Allah saya tidak tahu, terserah. Da baretoge didiukan ku salira dia buktina. Hayangan dipakai ibadah, bana teh hayangan dipakai ibadah. Ieu mah tibalik urang nu ngabeberi ke jadi urang nu capek. Wan kulhu ilayya haitsu kuntu wala tankulhu li haitsu kana. Ya Allah, bila engkau memberikan rezeki kepada saya, dekatkan dia kepada saya, jangan saya mengejar dia. Luar biasa manja kepada Allah. Besok nges fotokopi eta teh. Ya, besok akan saya bahas doa rizkina Syekh Abdul Qadir Jailani, bisi pajar tarekat ngajak miskin. Raja na para wali dengekeun mun geus ngurus dunya digerowan. Allah teh dikekeyak. Tapi Allah teh geunaheun gitu. Cara urang geuning dipencet dilaketek ke coba maneh ning keur elek jeung pamajikan. Para wali mah elek ka Allah. Elek ka Allah. Dijieun cocoan Lauhil Mahfuz. Kang. Allahu Akbar. Besok. Mudah-mudahan ada umur. Saya bacakan di depan Anda bagaimana manjanya Syekh Abdul Qadir kepada Allah dalam bidang rizki. Sampai beliau pernah punya kuda berapa? 40. Terminalnya, garasinya, lantainya dengan apa? Tapi bukan untuk kebanggaan dan kemewahan, untuk obat orang sakit. Jadi hartina ibeunghar, heg kudu malahanan, tapi lain keur kepuasan pribadi. Keur umat. Coba mun sararea kitu, cager. Ieu mah hayo we rek ngayakeun kegiatan sajutaan ge kudu dibantuan Pemda. Kuripuh. Jangan begitu, Pak. Lanjut. Ayo siapa yang baca? Iqra al-Jadid man. Laisa kullu man sabata tahshishuhu kamula. Ya. Ini beda, Saudara. Ketika orang sudah semakin mendekat kepada Allah, dialah orang yang disebut khawas, khususil khusus. Tapi jangan lupa, banyak orang yang sudah sampai ke tingkat khusus, belum tentu dia ikhlas. Ajengan jejen disebut ulama khawas, kubatulnya ku dibejakeun. Mata kunaon dina muktamar saya sok boga tempat khusus. Kenapa saya harus jadi perumus di tingkat nasional? Dari 6.000 peserta hanya 7 yang dipilih.
Sebab aja ngejajan ulama khawas. Khawas kosong wah. Tidak setiap orang yang sudah punya kekhususan bahwa dia adalah khulus. Bisa jadi dia jadi orang khusus tapi senang fulus. Tamahanana saya tiga. Tam dipakai gitu mah. Iqra nama istamir. Istamir man alladhi yaqra minkum. Naam, intahi huna minkum alladhina yaqra'una na'am. Tafaddal min al-wara. Min al-wara minkum aw fil kharij na'am. Iqra. Hadhihi al-hikmah 112 10 و2 تفضل لا يستحكروا أنتم اقرأ شيخ نعم اقرأ تبركا داي أستاذ إنداي من بوغور نعم من شترب اقرأ ارفع صوتك قم ليستمعوا له نعم Allah Subhanallah. Naam. Masya Allah. Aduh. Oi, pelem oi. Lem ta pelem. Banyak orang sekarang yang karena dia sudah kaya, sudah punya pangkat kedudukan, kedul wirid. La yastakhirul wirda ila jahul, lain jahil deui. Jahil mah bodoh, jahul mah super bodoh. Biang bodoh. Bos bodoh. Naon deui hayo? Raja bodoh, sanca bodoh orai deh. Si raja bodoh mah jelema anu sok ngaremehkeun kana wirid teh. Aya daek wirid jurusanana urusan pejit wae. Wirid teh pagawean-pagawean anu rutin keur melakukan perjalanan ruh kepada Allah. Al-warid yujad fi daril akhirah, limpahan engke di akhirat. Al-wirdu yantawi binti wa hadhihi dar. Amalan-amalan mah bebas terbuka di ieu bumi. Wa ulama yutanabihi ma la yukhlafu wujuduh. Pang alusna nu kudu difokuskeun adalah nu teu jadi sulaya ayana. Al-wirdu wa talibu minka. Pagawean maneh ditolib ku Allah, dipinta oleh Allah. Wal warid anta talbinu, warid mah maneh nu butuh. Wirid mah ngomong amalan sapopoe, kelakuan sapopoe, Gusti nu hoyongna, urang nu jangakeun, ari limpahan, urang nu hayangna, Gustina nu nyangakeun. Cai mulang, cai maling, cai mulang, cai maling. Ti urang ka Gusti Allah, ti Gustina ge ka urang, bulak-balik dekok, bulak-balik dekok. Huwa talibuhu minka wal warid anta tatlubu minhu. Wa aina ma huwa talibuhu minka mimma huwa matlabuka minhu. Rek kunaon maka hayang dikulian wae boga amalan maneh teh, apan kituna ge ti ditu. Rarasaan maneh nu getol, rarasaan maneh nu bisa gagabah sia. Ha. Istamir. Ustad Yudi tafadhal ikra na'am. Ustad Al-Hikmah min Babakan situ. Hadal mahad fi qaryati Babakan situ. Wa naqraq wa rama, yakni pada ngenyang, na'am. Ikra Yudi na'am. Gom. Insyaallah pahamna teh saya. Ngalimpahna imdad ti Allah tergantung kumaha gagawean manehna. Ulah hayang nurunkeun limpahan ti Allah ai maneh eueuh gawe. Sebesar kerja kita sebesar itu turun warid. Kecuali padol Allah itu lain cerita. Timbulnya cahaya kalbu tergantung kebersihan hatimu.
Mungkin dibersihan, mungkin gede cahayana, mungkin dibersihan, mungkin gede cahayana. Mun teu dibersihan, mungkin leutik cahayana. Sama sekali teu dibersihan, cahayaan gitu. Rewok. Kita mesti telanjang dan benar-benar bersih, suci lahir dan di dalam batin. Tengoklah ke dalam sebelum bicara. Singkirkan debu yang masih melekat. Sihir, itu sihir. Jangan jajan tangaben, cenah deket hikam. Tidak siapa goreng sangka weka itu. Singkirkan debu yang masih melekat. Anugerah dan bencana adalah kehendaknya. Kita mesti tabah menjalani. Hanya Allah malain bencinya agar adalah Dia. Hanya adalah Dia atas segala. Lewes ya. Ngawih eta make marifat. Lain hiburan sama lain. Lain hiburan. Karek ditayangkeun na TV mun keur aya Gunung Bitu. Dasar. Agra anjeun stasiun televisi neangan duitna. Urang eusian ku hikam geura. Ya. Urang teh kurang kreatif. Ai Ahmadiyah. Diwurukan ku ti London unggal poe make TV. Yang sesat giat, yang tidak sesat lihat. Naon cenah? Urang caritana urang teh lain aliran sesat MUI NU aing nu nangtukeun malahan tapi beratna mawa manusia bedegong di Ahmadiyah mah salat tahajud hirup digerakkeun unggal peuting di Ahmadiyah infak 10% hidup di urang di NU hutang NU 400 juta dibekerkeun ka aing sorangan giningna yang tidak sesat lihat anggar saya teh lain kakalenak lain nyaritakeun kehebatan urang. Betapa. Lanjut. Al-Ghafilu ikran am Ustaz Aden Kosasi. Gum anta. Naam. Hada rais Ta'mirul Masajid Nahdlatul Ulama Sukabumi naam. Fadal. Al-Ghafilu. Naam. Syukran lakum ya akhi. Hada min mumtaz min talamidhi Az-Zainiyah naam bihamdillah. Ya. Al-Ghafilu yani al-ghafil al-ghaflah ila Allah. Ana usyari hada bi kalam al-arabi naam. Sok dak bisa ni budak LPBA ieu teh. Leuwah ngawangkong mah teh na imaneh dianggap belat teh aing teh. Ilamu ayyuhal ikhwan, al-ghafil idza asbaha yanzuru madza yaf'alu. Hada al-ghafil lillah, al-ghaflah lillah. Orang yang lupa kepada Allah. Orang yang forget. Duh, aing Inggris teh baheula teh alus urang teh euy. Ngan kedul ngapalkeun jadi poho deui. Please you speak this. Orang yang lupa kepada Allah man of the forget for Allah. Man alladhi yatakalam bil injiliji as-sahih. Nah, anta akhi, tafadhal. Gum please you standing yes. Hada al-mudarris al-lughatul arabiyyah al-mutakharrij min Gontor hada. Hada ar-ru'asa min pramuka teh poho di naon teh? Al-Kasyaf. Naam, gum. Please you speaking by English. Naam. Al-Ghafilu idza asbaha yanduru madza yaf'alu what you do wal aqilu brilliant yanduru madza yaf'alu Allahu bihi. Yes, thank you.
Haji, kam teh kieu cenah dina greg mah euy. Hanya. Mandarin ha? Hah? Ayeuna bisa Mandarin? Teu kudu bisa sakabeh bahasa. Hirup pan gaul teh jeung sararea. Urang ge boga Mandarin ngan saeutik nyadin heuh. Kana heulanan lah. Ah, kumaha urang? Man urang ge karuhun mah ka ditu sarua. Bisa tak Mandarin? Danya enggak apa-apa lah. Kudu dialah Kang. Kita bangga loh punya keturunan dari pihak sana sebenarnya. Ya. Al-ghafilu idza asbaha yanturu madaya qalu. Ari jelema anu belet mah. Nu dipikiran teh aing rek migawe naon nya. Saliwat masih gak kreatif. Tapi secara hikam mah teh euy belet keneh. Mun siga bisa gawe. Wal aqilu the brilliant man. Orang yang brilian yang duru mada ya perlu aing ku Allah dititah naon ya. Jadi ini gawe ke kantor ke mana-mana titah Allah teh. Ulah asa bisa sorangan. This is the man brilliant. Ya, manusia yang brilian adalah yang selalu tadi teh kontak jeung Allah. Baik, Stamir continue please. Indama yastauhisu. Ustad Endai khalas nambal. Minal bara na'am. Dari belakang satu orang putri, boleh putri baca. Hayo bebas. Lain aja ngajajan keur ngawuruk hikam lain ieu mah. Urang keur ngarempug hikam heueuh. Kang Deden deka. Ieu anak aing urang Cianjur, incu ajengan Sibli, jago dikir akina luar biasa. Jadi sekretaris partai politik di Cianjur. Gom, please you standing, yes, Mister. Nah. Nah, alhamdulillah hajlis. Innama yastauhisul ubad. Ahli ibadah, ahli zuhud. Seakan-akan menjauhkan diri dari segala sesuatu. Sebenarnya itu hanya sasaran antara. Sabenerna mah lamun aya jelema ngahaja uzlah teh eta teh euy tahap awal. Kaditu nama geus bisa uzlah gaul jeung batur. Kun jami'an munfaridan. Engkau bersama tapi engkau sendiri. Engkau bersama tapi engkau sendiri. Kanan kiri nu ngaganengan. Urang masuk keur salat kieu nya aya nu ganeng. Ganeng aing keur salat. Sabenerna mah kanyahoan beletna. Si eta mah teu bisa diganggu lamun aya gangguan teh kuduna mah sok cing riweuh aing rek salat kitu. Kanyahoan. Nu dikir kuat dicaram ngaganggu nu salat nu dikir. Cek ahli dikir sulup kapatut sakieu ge kaganggu. Sabenerna mah. Hai. Kita kan begitu ya. Oh, berisik di salat. Kumaha salat di pabrik meneh. Kumaha lamun salat keur perang heuh. Heuy tong nemak pre heula nya. Allahu Akbar. Ah, cek urang ge tong nemak keher ganeng. Sok we terus salat. Innama yastahusul ubad wa zuhad min kulli syai'in. Jelema ahli ibadah, ahli zuhud sok ngajauhan heula tina sagala perkara li goibatihim anillah. Meureunna da Allah na jauh keneh. Fi kulli syai'in falau syahiduhu. Lamun bisa nyaksian sakabeh perkara dina sakabeh perkara moal hayang jauh tina sagala rupa perkara. Pernah salat waktu salat ada yang datang ke dalam kalbu? Sering? Masih sampai sekarang? Ari kitu khusyuk teh. Khusyuk cek dek kan bae sok maneh jeung dek urang padugeng-dugeng. Hengnya wani teu ngalawan rois. Duh. Bijil euy. Bijil. Pan dihanap geus diomongkeun tong ngadadago eueuh gangguan. Jadi abdi mah lain kunaon ajengan ieu teh salat teh nya kana hate teh gangguan wae ini kunaon. Teu bisa khusyuk we kana naon. Khusyuk urang mah gitu. Nya mah kudu dikompas ngajawabna, kudu make politik mah. Nu disebutkan khusyuk cek urang mah kitu. Jadi khusyuk teh loba gangguan ka urang mah. Lamun eueuh gangguan justru naon bihusyueunana.
Bismillahirrahmanirrahim. Burung dalam sangkar selalu ingin terbang. Ketika pintu terbuka, ia pun terbang melayang. Namun kita yang tak mau, burung meninggalkan kita. Engkau terbang, aku kan kejar lagi. Pernah ngadengin lagu eta na radio tuh? Teu gaul eta mah. Da karek bieu nyeuna ge. Sebenarnya mah produksi lagu mah sapoe bisa 20. Komo ayeuna mah usum rock and roll, lagu ngacamling teh ning teu make nada. Cek jam jelema gunam ge bisa jadi duit atuh. Ari maneh. Eta teh pemikiran Imam Humaini biat. Anakku, kalau engkau ingin khusyuk, berkhusyuklah setingkat kita. Apa khusyuk kita? Hati kita selalu terbang kemana-mana. Kita ambil lagi. Pungapung ku urang bedol deui. Pungapung ku urang bedol deui. Eta ngaranna khusyuk. Khusyuk kelas urang. Allahu Akbar. Ser. Naon teh euy? Nu datang teh. Kunci leungit. Waduh, kunci leungit. Kumaha yang ngalawanna? Entong make gigi brik. Oh, Allah. Batal deui. Usol. Punten. Kalau ada yang was-was, ulah sok diguguyonkeun sok tepek. Ieu teh pikih jero tauhid kurang. Usol. Yang tahiyat atah. Iraha asakna teh. Teu kudu kikituan ngariripuh maneh khusyuk. Allahu Akbar. Teng naon ye? Kunci naon bieu teh kunci teh? Kumaha ye supaya si kunci hancur lebur ku urang? Hei kunci, ngomong. Hei kunci. Engkau datang padaku. Aku siap melawanmu. Kau adalah besi. Besi berasal dari tanah. Tanah berasal dari Nur Muhammad. Nur Muhammad dari Nur Allah. Allah. Cek jero Allah. Cek kunci era aing. Ditilep ku si eta mah aing eleh. Lain eueuh nu ngaganggu. Gangguan teh beres kunci ihdinas siratal mustaqim naon deui datang sok kumaha HP-nya HP hei hiji atuh tong dibokprekeun pan keur dijawab hiji-hiji hei HP engkau datang kepadaku terima kasih ulah sok digogoreng ulah nuhun atas kedatanganmu tak kusangka engkau penuh perhatian. Aku siap menerimamu. Kau adalah benda plastik campur besi. Ngahijina jeung aspal. Aspal tina jero taneuh. Taneuh tina Nur Muhammad. Nur Muhammad tina Nur Allah. Allah. Cek HP ada kata laku, cek setan jadil teh ini. Nanti awewe, hei awewe, nuhun pisan maneh datang, mun dunya eueuh awewe, moal aya jelemaan, aya di mana lalaki ngajurus ya, elin modal, ku aing sekalian. Maneh teh jelema. Tadina teh cai mani. Cai mani tina kadaharan. Paingan sia bolotot. Tadina ge tina jengkol. Oke bae ngacaprak kumaha da hikam ieu.
paingan sia benteluk tadi tina cau jimlok paingan sia kerempeng tina opak anu ipis geningan sia teh kahakanan tadi na teh tina cano tanah tina teruskan kemana leungit Kang dikitu teh leungit ti dieu les siga heureuy ieu mah ieu mah seni anak ieu seni anak ieu mah aduh da kuduna komplit di dieu teh pemain band genang pencos salupuh ningang kieu teh gung di ditu diiringi jadi lain cenah pasaran hikam ka dinya menjadi kikituan jujur ente da hese nu kitu hese memeh ka dieu geus bisa nya tah henteu da nyaho mantang loba omong aing hayang ti belah ditu aing sok naon deui teh nu ngaganggu teh sok naon deui keur salat teh sok datang teh naon deui hutang hei hutang nuhun pisan maneh datang terang-terang kolentang isuk-isuk ngakan kentang hei hutang panyateh arek kabayar teu nyaho ngabelekukan na punuk tadi nama aing nginyeum teh panyateh arek maju buktina aing kalakah bangkrut sabab aingna kurang mikir jauh keneh ti Gusti Allah cek hutang jadi cek setan teu laku wae ka sia teh mah dagang ka sia teh mah dua deui lah geus penting ya hayang ti belah tukang deh ka hayang ngaji hikam itu cuk lain ngaji hikam ngadongeng wali batur maneh sing alus urang maksudna jeung anak dua deui kuat beak teh nya arek pemilihan hayang hasil gitu oh dage teu berhasil dina pemilihan hei dage tadi napanya teh moal batur keur diogong-ogong aing mah keur disurakan ieu ge kersan ing Allah beak deui beak les akhirnya ke lautan Allah Bengawan terus hikam ya terus hayo ini bulele terus garingnya terus kan kiai cicingnya kiai mau tersapa cicing helanan jauh dari jauh akhirnya kau congona we langsung ai marukan lain lagu tasawuf eta dibahas ku ajangan jajan jadi lagu tasawuf kabeh apa air mengalir iman dikir ngalir ti ditu jeung ti dieu akhirnya ke laut Allah kunaon anak di Suryalaya selalu oleh para senior diangkat dengekeun Kiai Haji Raden Syarif Abdullah Syarif Ciawi mun manakiban aya ajangan jajan beliau pasti ngumpan terus kuceluk dah sepuh 85 tahun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dinten ieu urang kasumpingan pangarsa ajengan jejen. Uat teh bi teh keur dahar. Tas dahar teh uat teh
Tas dahar teh uat teh mawa cau, tah ieu cauna kena cenah dibahas ku ajengan wassalam. Aduh aing dibere topik cau coba. Cau. Dibahas ka belah mana bisa pek wae. Cau loba ti gunung di mana-mana. Didagangkeun ka kota menang duit balik dipake daang. Ngising we. Bisa eta mah, ikut tukang reog. Hadirin sekalian, uak tadi mawa cau, membawa pisang untuk kami bahas. Jangan lupa, pisang itu tadinya tiada. Menjadi ada, dari kecil menjadi besar. Keluarlah, itu bisa disebut bunga, jantung. Keluarlah jantungnya, jadilah dia pisang yang, nyebutnya pisang rumegang gitu. Pisang yang masih kos-kokod, kecil. Pisang kecil. Lalu dia membesar dan hijau. Ternyata dia sepat, ada naunnya. Banyak getahnya, lama-kelamaan menjadi kuning. Kemana getahnya? Dialah yang jadi manis. Itulah contoh diri kita sekalian. Itu adalah bahan tafakur. Kullu syai'in babun ilallah. Cek pangersawa, lulus ya. Di rumah Jenderal Sukriya, manaki bandai, uak deui wae MC-na. Hadirin ayeuna kesumpingan ajengan jejen. Uarek ini tadi ningali sasag. Sasag teh deket sosog. Sosog teh deket susug. Kena cenah dibahas wassalam. Aki-aki ampun. Hadirin sadayana, hiduplah seperti sasag. Sasag adalah alat dari bambu yang dibuat untuk mengeringkan oncom. Ketika oncom diambil, ia tidak diambil. Itulah hidup. Hidup kita harus seperti sasag, mampu memberi produksi pada orang lain, diri sendiri walaupun tidak dihargai. Berang di kalantang, peting katiisan. Itulah seorang yang tangguh. Ulah poho jadi susu. Susuk itu alat untuk mencari sesuatu. Jangan berhenti mencari Allah. Allah. Dari semua yang ada kita kejar dia. Bisi hese tungtungna orang kudu jadi sosok. Tampanan, susuganan, ngalimpah karomat ti Allah Subhanahu wa taala. Siap. Tak kitu barudak loba siloka hirup. Ieu mana naon teh ngan syarat hak hanun nu kadeuleu teh. Ya. Inna ma yahul ba'd az-zuhad min kulli syai' li ghaibatihim anillah fi kulli syai' falau syahiduhu fi kulli syai'. Dalam segala sesuatu ada Allah. Diganggu teh kalakah geunaheun. Yo belah dio kalakah dulag bug urang keur salat sok cing tarik sia dulag. Eta teh dulag teh naon teh alatna teh? Kulit, kulitna kulit naon? Kulit sapi, kulit sapi tina naon? Tina sapi, sapi bisa montok mun ngakan naon? Ai jukut di mana? Ai taneuh di mana? Ai Nur Muhammad di mana? Tina bedog, dug. Allah. Kalau kami ingin genaheun salat. Belah diukur naon? Petasan. Ai petasan teh kertas. Kertas saya bahan nanti tina jarami tawa tatangkalan. Tadina tina taneuhna tina Nur Muhammad tina Nur Jamalillah. Allah. Aya seuneungan, pan seuneung eta teh bahan nanti tina potas. Potas teh tina bumi, tina bumina ka Allah hepalit. Terekeun kaganggu teh nyot. Lah sok teu menang ngagum. Loba musuh pa hirup kitu. Lain aing haja kudu diganggu mah lain. Ya. Tapi kita menjadi enak, Pak. Enak mulus. Itu fanatik teh jebret-jebret ke batu. Lanjut. Man alladhi yaqra na'am? Minkum. Alladhi yaqra na'am? Naam anta ikra aidan. Amaraka. Ustaz Asy-Syirbani na'am. Siwaringin fadhal ikra. Ya. Sama ya. Kita aya manfaat ngobrol teh. Bismillahirrahmanirrahim. Amaraka fi hadhihi dari bin nadhri fi mukawwanatihi wa sayakshifu laka fi tilka dari an kamali dhatihi. Ayo urang teh di dunia di akhirat. Arek ka akhirat mah. Ari akhirat geus aya can.
Saya can akhirat teh. Akhirat teh waktu tempat teh. Ngomong lagi teh buku cabak ke naik. Sebenarnya akhirat itu sudah ada. Alam tungtung nurek di alaman ku urang. Bukan akhir waktu. Akhirat tungtung geus aya ti ayeuna ge. Lahut teh disebutna. Anda akan ke sana. Ketahuilah amaraka fi hadhihi dar, di sini sekarang lihatlah mukawwanat atau makunat. Kawan-kawan makhluk. Kalau ingin gorehelna pisan engke we di ditu. Jadi ari ayeuna mah yang disebut melihat Allah teh melalui. Kalau sekarang di akhirat nanti Anda tidak melalui. Kumaha tuh mudah-mudahan teuing ina naon teh. Mun kapanggih ti ayeuna kapanggih engkena. Mun kapanggih ti ayeuna bakal kapanggih. Teu kapanggih ti ayeuna moal papanggih di dituna. Sing kapanggih ti ayeuna bakal papanggih di ditu. Ari teu kapanggih ti ayeuna moal papanggih di ditu. Sing kapanggih cuk lanjut. Ya. Alima minka annaka la tasbiru anhu fa ashhadaka ma baraza minhu. Aduh. Dawuh Allah, aku tahu engkau itu rindu kepadaku, tidak sabar kepadaku, maka kukirimkanlah barang-barangku. Boga kabogoh di luar negeri, ngadatangan ka ditu teu boga duitna, kumaha atuh dikirim mochi we ti dia. Allah mengetahui bahwa Anda tidak sabar lagi, maka ia menyaksikan makhluk-makhluknya. Sebenarnya dia adalah tampilan daripada dia. Lanjut. Siapa yang mau baca angkat tangan. Siapa saja yang mau baca angkat tangan. Ya, fadal, ikra. Jangan wawan, ikra. Ayo. Lamma alimal haqqu minka wujudal malali lawana laka ta'ati wa alima ma ta'ata wa alima ma fika min wujudi syirrihi fahajaruha alaika fi ba'dil awqati liyakuna hammuka iqamatas salati la wujudas salati fama kullu musallim muqim. Tadi ngabahas salat pas. Lihat. Allah tahu jelema teh bosenan. Betul? Karena bosenan ku Allah diwarna-warni ibadah teh. Salat, bosan salat, sedekah boleh sedekah ngajar tafakur apa aja silakan. Cara kadaharan. Bosan kana gabus hadena aya cumi. Naonnya geuning sok dirupa-rupa ku pamajikan urang supaya teu bosan. Ibadah kayak gitu. Lama alimal haqqu minka wujudal malal. Kabosan lawana laka ta'ata diwarna-warni ieu taat. Wa alima ma fika min wujudi syirhi. Ketika kamu punya naon syirhi? Cepat. Sarakah urang teh sok hayang ngarawu ku siku. Pahajaroha alaika fi badil auqat, maka waktunya diatur. Waktu salat waya kieu, puasa bulan anu diatur oleh Allah. Karena kita memang ieu hayang itu hayang, diatur timingnya oleh Allah. Liyakuna hammuka iqamatas salat la wujuda salat, supaya maneh hayang negakeun salat lain hayang ngalaksanakeun salat. Apa beda menegakkan salat dengan melaksanakan? Beda Pak. Kalau wujudus salat sakadar ungked ibadah harita sakadar jadi, menegakkan salat yang dipahami berdampak pada sikap di luar salat. Aya bawaan balik. Hor geus rek peuting nih ieu teh. Teu karasa euy. Rada loba seni malam ieu mah ieu. Seniman halaladir di mana-mana. Buya can ka dieu buya. Wagelan rupina, wagelan. Sok cu, urang tamahan lah saeutik dieu mah. Ikra. Manila diakrana anta. Jangan wawan. Jangan jahidin. Ya.
Hayo baraca, sok kadinya, sok cuk, sok hikam sarareaneun. Teu bodoh saliran teu. As-salatu tuhratul qulubi min adnasil dzunub wastifatahu li babil ghuyub. Ari salat teh eta teh bebersih hate tina dosa-dosa jeung pamukalawang pargi deus ka Gusti Allah. Sebenarnya salat itu rindu Allah pada kita. Kita bermesraan dengan Dia. Lanjut. Ajengan syahidin. Ciracap, naam, ikra, naam, gom. Berdirilah Tuan. Tuan Guru, berdirilah. Saya ingin dengar suara Tuan Guru. Ya. Ikra. Mahallul munajati. Dinul musafati. Tattasi'u fiha. Mayadinul asrar. Wa tasruku fiha. Ulah dianggap remeh salat teh. Ulah sok ngomong kieu, ya salat wungkul mah di mana rek maju. Salat wungkul mah di mana? Da teh salat wungkul henteu hirup teh. Hirup aktif aya salatan. Lihat, mahalul munajat ke Allah, ma'dinul musafat. Musafat apa diterjemahkan musafat? Pembersih. Nah hanya ma'din mah pusat galian. Oh tina sopwa ya, musafat ya. Eta teh sumur galian pembersih. Tatasiu fi mayadinul asror, rahasia salat menyebar kemana-mana. Karena itu dalam gerakan saya iqomah disebutkan gerakan pengamalan rukun Islam secara sungguh-sungguh. Nanti apa itu energi positif di dia hirup, nyamung energi ke, nyamung, cagere Indonesia kak. Sakurang-kurangna boga sadesa hiji we heulaan anu alus. Mohon sahibku KNPI Cianjur, tokoh Sukabumi, sadesa hiji we aya masjid nu aktif Kang Dede. Ya urang teangan lah, urang teh loba sobat sebenarnya. Banyak konstituen kita ini. Ya. Kita olah. Sok lah, ayeuna mah saha we kadinya kahareup. Ya, maju sararea. Tata Zubia mayadul asror. Asror itu lain asror kikituan. Ketika sholat nyebar energi positif, menghilangkan energi negatif, dosa jinah, dosa judi, dosa segala rupa ngadingding antara bumi jeung langit sabaraha juta kilometer ka luhur disapu ku ibadah sholat. Tak sholat kudu alus. Wa tasruku fiha sawarikul anwar, cahaya Allah muncul. Lanjut 2 deui 3 deui lah. Hayo siapapun. Ikra. Ustaz. Ayo. Aduh. Oh benar. Nah, ari Gusti ku bager-bager teuing jadi pangeran teh Gusti. Teh nyo Allah teh apaleun urang teh lemah euy. Matak disaeutikane bilanganana. Tadina 50 rakaat. 50 salatnya. Jadi kan 5, tapi ganjaran nama teh nyo pakasaro amdadaha. Khususiat prioritas untuk umat Muhammad. Salatnya sakmet, limpahanana gede. Sebenarnya mah teh kasebutan, tapi kita jadi manja, Pak. Gara-gara itu kita malah manja. Ya, keuneh lah da urang gede ieu ganjaranana nya. Komotas balik ti Mekah ti Masjidil Haram, ganjaran loba teuing ya. Balik ka dieu teh libur heula we 2 bulan mah. Si belegug mah sia. Nya eta kitu adat itu. Dan itu pindah ka ditu. Ieu tokoh bobokan situ kan ya. Urang nagrog. Iqra na'am istamir. Dan baca dan. Istamir mata tolabat. Ya bismillah. Mana haji jana? Ayo. Lanjut. Bismillahirrahmanirrahim. Mata talabta iwadan ala amalin tulibta biwujudi as-sidqi fihi wa yakfil muribu wujanus salamat. Ya na'am syukran. Di mana maneh ibadah hayang diganti ku Gusti Allah, maka maneh kudu bener-bener ngalaksanakeunana cukup al-murib. Murib di sini ragu-ragu bukan? Atau pengurus? Ragu-ragu. Keur jelema anu ragu-ragu tempok we atuh euy. Ayana kasalametan maneh masih kena dijaga ku Allah tina segala rupana berbahaya.
eta ge geus limpahan ti Allah bager. Lamun maneh nagih wae ka Allah gitu. Ini alam ini berbahaya, Pak. Racun di mana-mana, gangguan di mana-mana, binatang di mana-mana, diatur dijaga ku Allah. Assalamah. Gunung-gunung dijaga ku Allah, laut dijaga ku Allah. Lamun teu dijaga, kumaha urang? Masya Allah. Lanjut, 2 lagi. 3 deui urang 130 kan. Hai. Ngeus dibahas tadi. Entong sok hayang dikulian ari ku Allah. Kunaon maneh salat, lain hayang surga, lain si neraka. Tapi naon atuh syukur ka Allah, syukur ka Allah. La tatlub iwadon ala amalin lastalahu fa'ilan. Da lain maneh sabenerna manu salat teh lain cenah. Oh itu. Asa urang salat teh heuh. Maneh mah wayang, na jero peti modar heuh. Ku dalang diulinkeun tanjong. Yakfi minal jaza mun ngenta-ngenta babalas ti Allah jaza laka alal amal in kana lahu qabilan. Lamun kitu oge ditarima ku Allah. Geus sakitu. Ku dikeresakeun migawe ge eta teh geus pembalasan. Tadi ku nganyang teh kasih diterima ge heuh. Geus teu kudu hayang dikulian deui heuh. Nah make kudu beberengkes ongkos ngirim tapi ngenta dibayar sih mah. Itu abdi teh aya kagagelan ya. Mangga lah teu pira saalit. Ieu teh naon ti Garut teh naon podi? Dodol. Mung itu kieu Pak abdi teh keresan pun bojo nyiram hoyong moci. Ti abdi mah dodole sakitu ti bapak moci we tong seueur teuing lah. 2 kintal. Ka Allah teh urang mah kitu. Gusti, ya salat ti abdi Gusti. Mangga lah nyangakeun ngan cing emut teh Gusti piraku Gusti. Teu pisan bisa hitung ku belegu sia teh heuh sabenerna mah urang teh. Allahu Akbar. Lanjut. Hayo sahawe kadinya. Parasmanan ya cu, siapapun boleh. Pan ieu teh kieu anak teh keur ngabongkar ka sieun. Terlalu lama orang ini takut Kak. Jangankan masyarakat biasa, ulama sieun ku hikam teh sieun. Saya tahu itu. Di dia dibongkar ku anu kituna. Ayo. Idza arada ayyudhira padlahu yudhira ya. Yudhira dot. Do. Kena itu naon itu. Salah citak pun tong dicarekan. Alhamdulillahnya. Idza arada ayyudhira padlahu, lamun Allah ngersakeun rek ngaduhirkeun padolna Allah ka diri maneh khalaqo apa? Allah menciptakan tuluy panasaba ilaka dinisbatkeun. Urang teh diciptakeun ku Allah, dinisbatkeun, dimatarantaikeun tadi teh cek anak. Urang jelema tina cai mani tina kadaharan tina tetangkalan heula atuh tong kana taneuh langsung semua kitu mah tarantaina diluncat tina atawa sato tatangkalan tina ari taneuh tina Nur Muhammad ari Nur Muhammad panasaba ilaika nyambung maneh teh nasab ka Allah teh ningang pernah naon teh ka Allah teh pernah pangeran lain aki Gusti geuning abdi teh ti Gusti ho sia ti aing marukan sia lain incu aing ngan lain incu we nyebutna lanjut hayo tah heg Samsu Hasan tacan maca tadi tah hei semaca can nah ati kiai pimpinan pesantren hayo siga babari tapi hese mah euy la nihayata eueuh tungtung limadamika bangunna teu make sidah teh teu make sidah bangunna mah limadamika kana panyacad maneh in arja'aka ilaika mun maneh arek nganilai diri salilana ge sia mah jorek wae jeung kitu hese alus da maneh mah gudang goreng la nihayata limadamika in arja'aka ilaika wala tafrugu madaihuka mual aya tungtungna kahebatan pujian maneh in adharo
judahu alaika mun digilakeun kana judna Allah laumanna Allah ka diri urang. Jadi kieu Mang Jejen salat ngomong. Lamun Mang Jejen boga pikiran eta salat ti manehna entong heran eta salat bubututan tapi lamun maneh boga pangbalika salat teh keur saning Gusti tuluy ku urang dipigawe nyangakeun ka nu ngersakeun cek Gusti salat sia kumaha eta cek Gusti kumaha tuh lamun rek belegu tanya lamun dikajud Allah keun tungtungna jadi pujian hiji deui malam ieu bareng kabeh ari urang pangeran lain kita ini Tuhan bukan kita ini apanya Allah cantumkan kalbumu terhadap sifat Tuhanmu cantumkan kaitkan kalbumu pada sifat Tuhanmu adapun ibadahmu kau nyatakan ya hate nyamung ka Allah ibadah dinyakeun hate nyamung ka Allah ibadah dikenyakeun amin ya rabbal alamin amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma